Aing mau kata terucingan, yonya jawab. Ke baju bodas, lain dokter, pakai topi hejo, lain habri, naon sok. Lilin. Lilin, berampu lilin. Naon atu, mayit di kopehan hejo. Bisa lain, lain, berampu, atu, eta. Taluk te? Taluk lah, naon sok. Taluk, nyatoke atu. Eh, goblok. Bodas, pakai baju bodas, lain dokter. Oh, bolanya benar toge. Lain abri, lain abri. Oke. Mana ulah wakato? Aing ge boga ya tarucingan. Aing teh kieu-kieu teh jawaran tarucingannya. Sok rabuktikeun aya na kene. Yeuh nya. Batu naon? Anu eueuh dina cai. Eta mah gampang pisan atuh, urang kejawab aya nongke. Iyah. Jika nu heueuh, sok jawab. Batu nungku. Lain. Batu nungku mah ngaran lemur atuh. Batu tilu atuh sok sia. Nah. Eh goblok. Lain. Batu tilu mah paling tinggal jadi urang atuh. Kalau lain mah taluk teh. Taluk teh. Taluk lah. Nope. Taluk. Iya nya. Batu garing. Benernya. Batu garing itu. Eh goblok. Benar adiknya menjagoan lah. Jawara. Ya, orang nanya bangun orang bisa didahar. Bangku lu. Salah tuh mahnya ya bangku di kulu. Lain. Oh, anjing salah. Euy, kalain kana aya. Iya mah pasti iya nya. Bang bang kalima-lima go bang bang. Kong di tengah sawah wah. Wahai tukang baji gur gur. Guru sekolah desa sak. Aing mah talu ke ca aing teu apal euy. Nope. Bener mah talu. Anjing bari yeuh. Yeuh. Kenapa juga? Bang kuah. Di belakang musim mah. Anjing mah. Iya. Ya, aing ge boga kieu-kieu aing teh king of the tetangganya. Oh, mobil jenazah selain ambulan naon? Iya. Oh, heeh anjing mobil carry. Anjing naon? Carry lain-lain. Goblok culi urapan carry anjing. Lain. Oh, carry-nya oh, biar gerobak anjing tilu bana. Goblok. Mun nyoblok gerobak baru gas LPG 3 kilo aing lain. Anjing aing mah aluk lah anjing. Tak apa ieu ieu nyana anjing kecep. Tulis di kolom komentar tarucingan versi kalian. Engke kurang bisa dijeung konten na video. Dan jangan lupa subscribe dan share video kami. Makasih. Like. Thank you. Bye bye.